liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi syahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi yang dirahmati Allah, alhamdulillah, hari yang kedua di bulan Januari 2021 ini kita diperkenankan, karena pada bulan Desember saya tidak ada waktu, agenda kebetulan, dan alhamdulillah mengawali tahun ini kita dapat bersilaturahmi. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak sehat walafiat. Walaupun sebetulnya saya meyakini dan dalam pikiran pun bapak-bapak, ibu-ibu masih bergelayut pikiran-pikiran yang belum sempurna, dalam kondisi yang situasinya juga sebetulnya belum menentu. Apalagi sekarang ada sebagian masjid-masjid yang mulai ditutup kembali karena zonanya zona hitam. Padahal sebetulnya di pasar itu zonanya hijau terus. Ya, mau tinggal di pasar zona teh hararejo. Dan poka masjid jadi beureum. Naon margina lamun di pasar zona merah, pan ari kana duit mah harejo. Ya. Tapi menarik sekali, kenapa? Karena kita, bapak-bapak, ibu-ibu, harus memiliki antibodi dalam perspektif ilmu agama. Tidak hanya cukup kita memiliki antibodi dalam perspektif ilmu medis. Kenapa? Karena lamun teu ngaji mah moal boga antibodi agama. Ari hoyong apal antibodi medis mah tinggal dibaca dina Google. Tinggal ngobrol dengan ahli medis cukup. Tapi kalau kita tidak ngaji, tidak belajar ilmu agama, antibodi menurut Allah apa? Coba Pak. Kenapa? Karena hasil riset seorang ahli epidemiologi itu menyatakan bahwa 30% protokol kesehatan akan membantu kita untuk tidak terjangkiti virus. 70%-nya adalah bagaimana kita bermain dengan pemilik virus. Bagaimana kita kuat meminta pertolongan dengan pemilik virus. Jadi hasil riset ini ternyata ibu urang teh kan ngan 30% ieu teh kakuatanana teh. Buktina aya anu ati-ati pisan beunang, aya anu ceroboh teu nanaon. Ari jalmi anu wah ati-ati pisan, geura positif hamil. Ya, mamah di KB cenah bisi orokan deui. Eta KB sagala di daharnya. Ari pek teh ngadon orokan geura. Sarua jeung virus, Bu. Aya jalmi wah saking dia hati-hatinya ternyata kena. Malahan ada orang yang tidak sama sekali dia menggubris, sehat we. Kenapa? Karena sekarang sudah mulai membaca situasi bagaimana Allah mengatur ini. Ma asaba min musibatin illa biidnillah. Lamun cek Allah kena, lamun henteu sakitu we teorina. Karena kita tidak bisa menggunakan teori darurat lagi karena sudah terlalu lama, begitu kan? Model ayeuna salat, ari salat jaga jarak, ari geus salat sasalaman ngariung. Pan teh teu kaharti ku akal atuh. Ari salat mah 3 menit paling lila, ari ngariung mah ngobrol pan eta teh aya sajamna. Nya. Artinya apa? Teori darurat ini sudah tidak ataupun apa? Dalam konteks tertentu sudah bukan tidak berlaku, tetapi harus diperbaiki seperti apa. Dan bapak-bapak, ibu-ibu, kita akan belajar bagaimana kita mengetahui antibodi dari Allah. Dan itu adalah rumusnya bagaimana kita meminta bantuan Allah. Kan saya sering menyampaikan dalam ceramah begini.
Lamun aya anjing galak, lamun lumpat di udag, lamun cicing digegel, kira-kira ngarah urang salamet kumaha? Kan? Ngarah urang salamet kumaha? Pan ieu teh anjing teh galak Bu, hareupeun urang. Urang cicing digegel, urang lumpat di udag. Maka salah satu caranya adalah kita ngobrol dengan pemilik anjing. Sok ngobrol jeung nu boga anjing. Nya. Ngobrolna kumaha? Entong jeung anjing. Kade ngobrolna bisi jeung anjing. Ngobrolna jeung nu boga anjing, nya. Nah, ngobrol, "Pak, saya mau lewat ke sana. Kira-kira bagaimana anjing Bapak bisa nggak dijinakan? Karena saya mau lewat," katanya. "Ini anjing Bapak mengganggu saya." Kemudian kata pemilik anjing, "Nya jung we, janglah ka ditu jung. Ku Bapak kumaha Bapak we. Diusapan anjing teh kudu bogana. Jo cicing we jina." Kenapa? Karena teorinya begitu. Kita harus bisa bermain dengan pemilik virus. Haben we urang teh pa urusana jeung manusia, ari jeung nu gaduh virus tara gitu kan. Seharusnya kita harus banyak meminta pertolongan Allah, bukan terus mikiran ieu, mikiran ieu, mikiran ieu. Ya, kenapa? Karena ibu udah capek ini. Bapak sudah capek. Jadi engke mah jelema teh marawat teh lain ku panyakit, ku naon? Ku gegebegan ngadenge virus. Gebeg deui, naik deui, gebeg deui, naik deui. Tungtungna mau teh gegebegan we aben. Nah, karena kata kuncinya di sana, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nah, bagaimana kita memahami konteks yang sekarang yang terjadi? Insya Allah, Bapak, kita ikuti protokol kesehatan, kita ikuti antibodi Allah bagaimana? Antibodi yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya. Ya, ngarah naon dahsyat 70%. Masalah gering jeung henteu engke urusan Allah we sakitunya. Nu penting ikhtiar heula we. Keun bae Bu, kumaha engke we? Da urang tuang gubras gabres cantang tuh nyeri beuteung. Ya. Malahan anu diati-ati, ini nggak boleh, ini nggak boleh, ini nggak boleh. Tungtungna nyeri beuteung geura. Ana sagala ulah nyeri beuteung. Banyak. Nari nu gubras gabres segera tinggal, tidak ada apa-apa. Berarti kita sudah mulai, ini polanya dirubah. Yang biasanya kita cenderung dalam konteks bagaimana berhadapan dengan Allah, tetapi kita justru cenderung capek dengan berhadapan dengan manusia. Nah, kita capek berhadapan dengan manusia. Tama nu jamaah sim kuring teh panyakitna ateul ka ditu ka dieu, Bu. Tos CF 500 juta diubar, teu piragi ateul, udah mah gampil. Obat ateul naon? Obat ateul naon? Lan? Obat ateul digaro. Obat ateul mah digaro we sok mah lamun ateul digaro ngeunah sakitu we. Ini sudah datang kemana-mana, wah kesini sampai akhirnya begini. Ustad capek cenah abdi teh naon tos saya ratusan juta cenah dugikeun ka sumping ka ahli profesor spesialis ateul. Itu orang India. Jadi ada profesor ateul di India. Tah penyakit profesor ieu teh ateul. Akhirnya apa? Kemudian dia ngomong begini, tos saya Ustad cenah abdi mah bade liren diubar teh naon geuningan teh cager wae geuningan geus saya urang sangakeun ka Allah. Tah ini mulai cara berpikirnya dirubah. Pada saat dia sudah kesana kemari dan dia tidak sembuh, akhirnya ngomong begini, urang pasrahkeun wae ayeuna mah sangakeun wae ka Allah cenah lah. Capek geuning diubar wae teh. Nah atuh lain tadi ka Allahkeun. Ari geus ka ditu ka dieu kakara ka Allahkeun. Inilah satu kunci manusia ketika punya masalah yang berat, akhirnya kukak pepet mah pasti bakal sangakeun we ka Allah. Nah, berarti itu. Bapak, Ibu, berarti cara kita untuk mengetahui bagaimana agar Allah menjinakkan virus ini, ya kita harus laporan ke Allah. Tos saya urang ka Allah keun ngarah ku Allah dijinakeun ieu virus teh Pak. Nya, daripada capek haben kikiran urang. Jujur teu kaop ningali emer hayang kukumah wae. Nya ningali emer asyik emer bro. Wah kukumah ningali emer asyik emer. Haben we kukumah hari dahar henteu. Nya, da kudu jelas atuh bunya. Nah, begitu ya. Begitu salah satunya. Nah, pola pertolongan Allah ini ya, pola pertolongan Allah itu ternyata dipengaruhi oleh kualitas hidup manusia. Jadi manusia memiliki level kualitas dalam kehidupannya, maka itu akan mempengaruhi bagaimana pola Allah menolong dirinya. Jadi Bu lamun jalmi pahajat
badag walimah can tantu rumah tanggana lila. Malahan aya jalmi nikah nate walimah nate ukur ngariung tapi rumah tanggana lila. Da teu ngajamin hajat badag rumah tanggana lila. Malahan teu ngajamin hajatna leutik rumah tanggana pondok-pondok, teu ngajamin. Kenapa? Orang tua dulu itu walimahnya Bu tidak besar-besar, ukur ngariung, nyangu koneng beres sakitu. Tapi dugikeun ka ayeuna rumah tanggana lalila Pak. Nya arawet rajetnya tinggali dugikeun ayeuna. Tapi kadang ada orang yang dia menikahnya itu walimahnya beak ratusan juta, miliaran, teu lila dengan rumah tanggana. Karena tidak ada jaminan bahwa apa yang kita sudah keluarkan akan membuat rumah tangga kita juga akan lama. Begitulah cara. Pertolongan Allah pun tidak bisa ditekataui dengan begini. Oh sigana ieu jelema sebenarnya babari ditulungan ku Allah. Teu tiasa diukur-ukur kitu, Pak. Kenapa? Karena kita harus punya pola yang sudah diberikan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Usim geuring dicontohan banyak kieu Bu nya ngerah gampil. Keneh lah ieu. Keneh nyontohan ngerah gampil. Janin dalam perut seorang ibu 9 bulan 10 hari dia hidup. Ibu pernah ngobrol teh? Pernah mikiran tuangna teh? Tidak Pak. Komo bapak-bapak, ibu wae tara Pak. Sugan jangan yang dahar. Henteu. Ngobrol pernah jeung janin. Dia ngobrol seperti itu enggak pernah. Tapi kenapa janin itu hidup? 9 bulan 10 hari sampai dari awas Bu, sampai dari spermatozoa yang digabungkan dengan sel telur yang ataupun yang berbentuk percikan-percikan air itu menjadi manusia yang sekarang seperti ini. Padahal kita tidak pernah. Fasilitas janin dalam perut seorang ibu itu dipenuhi oleh Allah tanpa dia ngomong, tanpa kita juga memberi, tapi dia pun tidak capek. Pertanyaannya, kenapa janin dalam perut seorang ibu itu kebutuhannya dipenuhi oleh Allah tanpa dia ngomong, tanpa dia menangis. Nyage budak di jero kagencet ku indungna, tapi budak di jero teu ceurik. Aya pernah ngadenge budak di jero ceurik? Nya, malahan manu loba ceurikna mah bapana kabencet ku ibu. Apa yang terjadi? Gampil jawabanna kumaha? Karena janin makhluk Allah yang bersih tanpa ada noda. Orang yang tidak bernoda dalam hidupnya akan mempermudah pertolongan Allah pada dirinya. Paham? Sakitu heula. Enggak. Semakin bersih orang, semakin fasilitas hidupnya diberikan oleh Allah. Mulai Pak, budak keluar, bro, cerik budak, mulai ada protes. Betul kan? Dia protes kan? Kan di jero mah teu cerik budak. Cicing we da ku Allah geus ditedunan sagalana da bersih. Begitu dia menangis keluar, ada protes, merasa tidak nyaman. Mulai kebutuhan hidupnya harus melalui ikhtiar dirinya. Apa ikhtiar dirinya? Mulai dia nangis, lamun hoyong nen ceurik heula, leres. Ku ibu teh gembol disusuan budak. Lamun teu aya cai susuna langsung ngocok cai susu. Di kieu Bu susu formula lep ka budak. Hanya menangis, rezekinya ditanggung oleh Allah. Kenapa? Karena bayi yang baru keluar dari rahim seorang ibu dosanya belum banyak. Percikan dosanya baru satu itu. Makanya dia kebutuhan hidupnya difasilitasi. Mulai budak ngagedean, nya. Ngalai gedean budak teh geus mulai ngalawan indung bapana dititah mulai ngalawan aya kahayang kudu nyarita mamah yang jajan tuh naon sababna bet nyarita sabab budak ayeuna geus aya titik-titik noda melawan pada orang tuanya. Paham? Beuki badag kudu neangan sorangan geus rumah tangga mah malahan teu bisa dibantuan ku kolotna. Pertanyaannya kenapa? Jawabannya semakin banyak dosa, semakin sulit fasilitas hidup diberikan oleh Allah. Sakitu we heula Pak. Tong panjang-panjang teuing. Sok pikiran sakitu. Mun teu kaharti bubar pangajian. Keur naon dilali lagi ari teu kaharti mah? Sakitu heula. Sok ayeuna mah kaharti Pak. Bu sakitu. Semakin banyak noda dalam kehidupannya, semakin dipersulit oleh Allah.
Naon? Wajar. Dabongana aya perlawanan kanu rek mere rezekina. Dabongana aya naon? Ada perbantahan kepada orang yang nih. Makanya lihat aja, walaupun dia seperti mudah, engke bagian naon tapa. Aya jami loba dosa tapi babari rezekina kade Pak. Lain rezeki milik dari rezekina mah buating saeutik. Dagoan ku urang jelebet tinggal katewak beresnya. Naon sababna? Gampil sakitu. Saya kemarin ngisi di acara sampai ditelepon begini. Kenapa? Kata saya, di masa pandemi kalau dia semakin banyak dosa, berarti akan semakin menambah virus itu tidak akan diselesaikan oleh Allah. Ieu mah kuduna saroleh der beuki garde dosa teh. Ari urang haben we 3M, ari itu 17M. Nya 3M itu 17M. Tuh, kan begitu. Gampil. Nah, Ustadz gimana? Lihat bu level manusia. Satu, ada orang yang dia dibantu oleh Allah dan dia calon nabi namanya Irhas. Irhas ini adalah pertolongan Allah yang diberikan kepada orang calon nabi. Kalau bukan calon nabi nggak dikasih seperti itu. Siapa yang dapat Irhas? Hampir semua nabi dapat Irhas dari Allah. Coba tinggal punya. Nabi Musa itu hidup pada saat setiap bayi laki-laki yang lahir dibunuh oleh Firaun. Pokoknya mun aya orok awek lalaki dibunuh ke Firaun. Pada saat itu bagaimana Allah menyelamatkan agar dia jadi nabi? Sabablah nabi mah teu beunang awewe sakitu we. Nabi tidak boleh perempuan. Kalau nabi perempuan itu tidak akan bisa. Makanya pada waktu itu nabi ataupun Allah menyelamatkan Nabi Musa. Apa? Kata Allah, palidkeun cenah orok nu eta. Kuduna mah Pak jelema, coba ibu logika. Orok dipalidkeun bisa ngojay moal. Tong boro-boro orok bapana we cantang tuh bisa ngojay. Tapi cek Allah teh palidkeun budak. Tah sakieu gampil bunya, kusim kuring sok dicontohan Pak. Murang kali Bu, mun orok lahir nu pangheulana rebog saha? Mun orok lahir nu nganjang teh nya anu ieu nu ngalayan teh mawa ranginang, mawa leupeut, batagor keur saha eta? Keur orok keur saha? Inungna gitu patos, bapana nu gedeena mah. Ya. Bapana gerah ngandung teu tempol babar gereng pangrewogna gerah malahan ditinggali nu ngalayat teh mawa naon dah lapar wae dikersakeun kade bunya mun salak mun ibu babar eta teh bawaan ka salaki teh lapar wae sakitu we eceuk eta ge nya ya. Bagaimana ini Nabi Musa atau Musa, makanya dalam bahasa Ibrani mus itu artinya air gitu kan, lemparkan kata Allah kepada air. Akhirnya apa? Dibikin oleh ibunya satu keranda atau keranjang. Dan keranjang itu dibikin dari kulit namanya tin. Lalu di atas kulit yang sudah dianyam jadi sebuah keranjang itu disimpan oleh ibu Musa, yaitu buah zaitun. Jadi engke watini wa zaitun. Awas Pak. Allah sedang tidak menerangkan pohon itu. Tapi dengan pohon itu ada riwayat apa? Ada riwayat Nabi Musa dilemparkan ke air. Itu pakai anyaman dari tin ataupun kulit tin. Dan disimpan minuman untuk Musa namanya zaitun. Makanya ada watini wa zaitun. Waturi sinin. Betul kan? Wahadal baladil amin. Karena pada waktu itu sungai yang akan dilalui oleh Musa itu namanya Tursinin. Nah, lemparkan set dikersakeun eta orok. Cicing we ngageuleuyeun ka bawa cai. Nya, ka bawa cai ngageuleuyeun. Eta Bu, kalau Ibu udah ke sungai ini belum, Pak? Keun ngalamun heula we nya. Kan mimitina ge tina ngalamun, model hayang umroh ngalamun heula, kan seueur motivator. Silakan Anda bermimpi dulu, nanti Anda akan datang ke sana. Urang geus 40 tahun ngimpi we can ini wae. Tapi apa yang terjadi? Itu sungai Nil ini, begini Bu, saluran airnya. Aya nu mengkol ka dieu, aya nu mengkol ka kerajaan Firaun. Kuduna, logikana si keranjang itu dia beloknya ke sini. Tapi keranjang itu beloknya ke tempat istana Firaun. Dikitukeun aja pengkol kadinya. Kapenak ku isina Firaun saat Asia. Kemudian diambil lalu Asia melihat, ih geuningan orok lalaki.
Pertanyaan saya, gegebegan teu istina Firaun? Kan? Gegebegan normal. Naon sababna? Kan salakina tukang maehan orok. Lamun aya orok lalaki dipaehan ku salakina. Kenapa? Karena dia tidak mau ada kepemimpinan yang mengganti dirinya. Tetapi hebatnya perempuan, ini Bu hebatnya perempuan nih. Hebat perempuan ya. Dibawa ke kerajaan, ke istana, lalu istri ataupun istri Firaun meminta ketika melihat Firaun akan mengambil Musa di dalam ataupun dalam pangkuan istrinya, kemudian kata istrinya, "Pak, kalau Bapak mencintai saya, maka Anda harus mencintai bayi yang saya gendong." Itu bahasa istri Firaun. Sakali deui. Lamun Bapak bogoh ka Mama, maka Bapak kudu bogoh anu dibawa ku Mama. Ta eta. Eta teh bahasa keur nutup pikiran lalaki ngarah teu bisa nanaon. Kahartos teu? Sakali deui atuh. Rada ngaharulang. Ada janda bawa anak. Aya nu rek ngawin. Dan janda ini kan bawa anak. Begitu. Sebelum Anda menikah dengan laki-laki ini, ibu harus punya kontrak dengan laki-laki ini seperti istrinya Firaun. Apa kontraknya? Kalau Anda menikahi saya, maka Anda harus mencintai anak yang saya bawa. Itu kontraknya. Paham? Sabab teu saeutik bogoh ka urang tapi ka budak teu resep. Eta teh jadi masalah dina rumah tangga. Lamun bapak anu rek ngawin urang teh siap, ibu hayu, tapi lamun dah henteu alim cenah. Da abdi mah kaneng hungkul teu jeung budakna, teu bisa. Kenapa? Ketika Anda mencintai saya, maka engkau harus mencintai anak yang saya bawa. Akhirnya apa? Firaun pada waktu itu diobrak-abrik pikirannya oleh istrinya Firaun. Kenapa? Kata Siti Asia, kalau Anda mencintai saya, maka engkau harus mencintai anak yang saya bawa. Saya minta anak ini dirorok di dia. Ini Pak Irhas nih Pak. Coba Ibu Irhas. Setiap anak perempuan laki-laki yang lahir dibunuh, tapi dia malahan diurus di jero istana. Begitu bayi itu hidup di sana, terus diurus budak teh ceurik da cai susuna beak, lalu bikin sebuah bahasa sayembara. Siapa yang dapat menyusui anak ini, maka aku akan gaji, kata istrinya Firaun dengan Firaun, sekian ribu dinar dan dia boleh pulang atau tidur di kerajaan ini. Ibu-ibu torojol, ku abdi cenah urang nenan, budak teh ceurik deui. Torojol ibu-ibu, hampir seluruh jazirah Mesir ingin menyusui anak itu karena gajinya besar. Tapi budak kekeh teu jempe. Datanglah ibunya Musa. Datang ibuna Musa. Jol budak teh di nenan cicing, heuh da inungna. Nya, di nenan ku batur mah henteu ceurik wae, da lain cai susuna tuh. Da ieu cai susuna nu ieu. Akhirnya dia itu apa? Dia diam, kata istrinya Firaun, "Kamu yang menyusui anak ini dan kamu boleh setiap hari dari pagi sampai malam kamu gendong anak, begitu sudah tidur kamu boleh pulang." Unggal poe inungna nu tadina mah bakal kaleungitan jadi unggal poe papangih bari digaji. Ngeunah pisannya. Tah nu kieu Irahas ngaranna. Iya teh, nya tadi nama gegebegan sieun budak kumaha bakal dibunuh, ayeuna mah jadi henteu diurus, manehna nyusuan digaji deui, meni asa ngeunah hirup. Nah, makanya kata Nabi tidak boleh menyusui anak 3 perempuan, karena anak kalau disusui oleh 3 perempuan ini akan rusak anaknya. Pertama, anak tidak boleh disusui oleh perempuan yang narkoba, nggak boleh. Istri atau perempuan yang sering mengkonsumsi narkoba tidak boleh menyusui anak, kata Nabi. Kenapa? Karena dia akan rusak otaknya. Tuh, bakat tingku hati-hati hirup teh, Bu. Nepikeun ka ulah kitu. Yang kedua, tidak boleh anak disusui oleh siapa? Yang gangguan jiwa, teu kenging. Matak ibu lamun bade ngenenan teu kenging stres. Ngenenana kudu tenang pikiranana. Sabab naon? Karena nanti air susu yang keluar akan diminum oleh anakmu, dan itu apabila kita sedang rudet, kabudak sok rudet. Matak lamun ngenenana kudu cenah
teh pisan. Tong loba pikiran. Ya. Kartos tanggung jawab saha ngarah bojo tenang. Ya. Sok gedak kieu we, Pak. Bojo unggal ngenenan 2 juta. Tiis kana otak. Ya. Mah sok tah pokona mah ngenenan budak 2 juta ti bapak da tariis Pak tuh kana otak. Da cai susu teh joloba tuh. Ya. Naon sababna rek teh tenang kumaha atuh. Da sakitu sapoe sakali ngenenan, tapi lamun cek pokona mah nya disentakan, nya dipolototan, teu dibayar, nya puguh atuh cai susuna ge leungit. Nah, senama teu aya wae. Heuh da atuh kitu, salah. Makanya begitu caranya. Kita harus suplai yang bagus. Kenapa? Kata Nabi tidak boleh menyusui anak kalau 3 perempuan. Yang ketiga, siapa yang tidak boleh menyusui anaknya? Apabila perempuan itu rusak moralnya, maka dia tidak boleh menyusui anaknya. 3 perempuan ini hati-hati kalau ada dan menyusui anaknya, si budak bakal teu bener engke perkembangan hirupna. Itu yang terjadi. Paham? Apakah Musa karakternya seperti Fir'aun? Tidak. Kenapa? Karena disusui oleh ibunya sendiri. Tak eta ilmuna tidinya, Pak. Mulai kabaca ayeuna mah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hati-hati dengan konsep yang diajarkan seperti ini. Nabi Musa selamat? Selamat. Namina naon? Namina naon? Tos janten Nabi teu acan. Teu acan, Nabi Musa teu acan jadi nabi, kerek jadi nabi. Pertolongan Allah kepada calon nabi namanya irhas. Itu. 2, ningkat, jalmi jadi nabi. Pertolongannya sudah beda lagi. Pada saat Rasul, pada saat Nabi Musa, kemudian kemudian diserang oleh musuh-musuhnya. Nabi Musa ketika dikejar oleh Firaun, kemudian apa yang terjadi? Nabi Musa dibawa ataupun dikejar oleh Firaun ingin dibunuh. Nabi Musa lewat ke laut, diketrokeun laut. Nabi Firaun ti kalelep. Nu kitu namina mujizat. Mujizat adalah pertolongan Allah kepada orang yang sudah jadi nabi. Can jadi nabi mah disebutna irhas, geus jadi nabi mah disebutna mujizat. Pernah Pak Isa dibawa seorang ataupun orang yang sudah mati. Keluarganya tidak menerima kematian orang ini. Dibawalah kepada Nabi Isa. Lalu orang mengatakan, "Hei Isa, kalau engkau seorang nabi dan engkau benar utusan Allah, maka aku minta engkau untuk menyembuhkan orang ini." Nabi Isa bertanya, "Ariyeusna kunaon? Panyakit naon?" Cek jami-jami musuh Nabi Isa kumaha? "Ini tidak punya penyakit, tapi ini sudah mati. Kalau engkau seorang nabi, minta engkau sembuhkan orang ini." Apa jawabannya? Cik Allah teh, "Tenang Isa, da eta pamentana." Akhirnya kata Allah, "Pegang orang itu dengan tanganmu Isa." Dipegang orang itu oleh Nabi Isa dan akhirnya orang yang sudah meninggal itu kemudian sembuh kembali. Itulah mujizat. Pertanyaannya, yang sudah kembali hidup yang tadinya meninggal, kira-kira hidup deui atau ngagoler deui? Kan? Ngagoler deui teh. Ngagoler deui we da kapriogina ge sakitu. Sabab lamun geus maot hirup deui terus kakalayengan ke jadi riweuh dongengna panjang deui. Nya. Model eta teh geuningan dongeng anu eta teh ngabunuh zaman Nabi Musa pan saur Allah ge pukulkan daging dari sapi kepada mayit itu. Jadi begitu sudah mengomong ini yang membunuh saya ngagoler deui we. Sabab lamun hirup terus engke jadi dongeng lila dugikeun ka ayeuna moal beres. Ya. Akhirnya apa, Bu? Itu namanya mujizat. Ini coba kita level mana nih akan ditolong oleh Allah, ya? Kemudian yang ketiga, kalau dia seorang yang mukhlas, mukhlas namanya. Orang yang mukhlas ini adalah orang bukan nabi, orang bukan calon nabi, tapi dia orang biasa, turunan bukan turunan nabi, ngan jalmina bersih tina dosa, nu ieu disebutna mukhlas, maka pertolongan Allah kepada orang ini disebutnya ilham. Nah, itu. Da kadinya we nya ieu mah tah ku Allah dibere tah anjeun. Naon? Tah cenah, naon bersih dosana. Apa pertolongan Allahnya? Keur ente untuk Anda aku berikan ilham kepada aku. Ya. Tah
Bu, sadayana ge ku Allah tetos dipasihan. Kumaha level amal urang, Pak. Eta disebut mukhlas, naik deui teng Bu. Pak, lamun orang dia kali-kali boga dosa, tapi pertolongan atau tapi orang ini banyak amal soleh, maka orang ini disebut mukhlis. Pertolongan Allah namanya karomah. Karomah nu eta. Cing, urang tepi ka mana ieu? Rada aya peluang seutik-seutik. Hah? Calon nabi lain, soleh pisan lain henteu, rada berat nya. Dosa lo saeutik telus loba amal soleh eta ge rada kelemeng urang ge nya bunya. Mulai kita ada teori ya, ataupun apa pertolongan Allah yang selanjutnya itu namanya isti'anah, diberikan kepada orang yang dia terkadang punya amal soleh dan punya dosa. Mata urang mah dina salat iya kana budu wa iya kana stain. Kenapa? Tah ieu disebutna isti'anah. Keur saha? Keur urang, Pak. Urang bu nu ieu mah. Jadi urang mah lain karomah, lain ilham, naon isti'anah. Sabab urang kala-kali aya dosa, aya amal soleh. Nyakeun we yos di aku we nya teu naon. Ustad alhamdulillah abdi mah cenah tahun 2020 abdi mah teu boga dosa. Meni soleh teh cenah abdi. Ceuk sim kuring teh eta teh ngomong eta teh dosa. Nya. Atuh karek gerang lewat Pak jeung geus nyebutkeun abdi mah teu gaduh dosa cenah Ustad alhamdulillah. Itu orang ngomong seperti itu udah dosa. Cing Bu ari dosa badag, Pak, ari ngomongkeun batur dosa badag dosa leutik. Dan ngomongkeun batur dosa badag dosa leutik. Badag leutik. Lan kumaha nu diomongkeunana badag leutik. Nya, lamun nu diomongkeunana badag dosana badag. Lamun nu diomongkeunana leutik nya dosana leutik. Kenapa? Karena yang paling pokok bukan tidak boleh ngomongin orang lain, yang tidak boleh itu ngomongin orang lain aya hasud. Ari teh aya hasud mah bebas patena naon, sok rek ngomongkeun batur. Cengeng teh ngomongkeun Ustaz Ucu. Sok teu naon, asang cing jelas we. Rek ngomongkeun naon sok ka Ustaz Ucu sok. Tinggal kitu we, urang jajan batagor ya, urang dibari ngabasu, urang ngomongkeun Ustaz Ucu sok bae. Nya, da moalna naon, nang nu pokona aya naon, aya hasud teu. Lamun aya hasud jadi dosa. Sakedik jami aya ku sakitu. Matak urang nyuhunkeun ka Allah, isti'anah namanya. Kenapa? Karena kita meminta pada Allah dari pertolongan Allah dari bentuk-bentuk yang kita lakukan dari dosa dan amal soleh kita. Ustad, kumaha lamun jelema loba dosa tapi ditulungan ku Allah. Namina naon? Istidraj. Nah, kawaler ayeuna mah. Lamun aya jalma anu loba dosa, maksiat ka Allahna loba, tapi ditulungan wae ku Allah tong kabita ngaranna istidraj. Jadi inilah level pertolongan Allah dengan rumus yang Allah berikan kepada kita menunjukkan ketika kita ditolong oleh Allah tergantung kualitas amal soleh kita. Matak Pak, urang tong kabita ku jelema, wah cenah itu tingali. Nih naon mobilna badag, mobilna alus. Wah nepikeun ka Pak. Ku urang teh ditinggal. Unggal ningali. Kikituan wae urangnya. Tapi ternyata di balik itu orang ini banyak dosa. Enggak perlu kabita. Eta teh istidraj kitu teh. Cek Allah teh, tah ku kaula dibere. Tapi Anda sedang bermaksiat kepadaku. Bapak Ibu, kita yakin gak ditolong oleh Allah? Yakin Pak? Yakin. Di mana? Minimal level orang di isti'anah sakitu. Makanya setiap sholat kita meminta kepada Allah, iya kana budu wa iya kana stain. Kesimpulannya begini. Kesimpulannya. Bagaimana agar kita dapat pertolongan Allah dengan isti'anah? Man nafasa kurbatan min kurbid dunya nafasallahu yaumal qiyamah. Sakitu we caranya. Ibu hayang ditulungan ku Allah. Tulungan jelema anu ku urang butuh tulung. Jelema nu keur susah tulungan, ka ditulungan ku Allah. Ta eta disebutna isti'anah. Rumusna mah eta we.
disebutna hukum kausalitas, hukum alam. Lamun urang sok ngabantu jelema, ku Allah bakal dibantu hirup urang ku Allah. Sakitu apa? Disebutna isti'anah. Ustad, abdi nyuhunkeun bantosan ka ustad. Cik simkuring, boro-boro ibu, abdi ge loba bantuan. Beres sakitu, Bu. Saya tidak akan dibantu oleh Allah. Tapi lamun aya jami, Pak Ustad bantosan abdi kunaon Bapak? Mun cenah abdi teh priyogi ieu. Mangga ku abdi minimal didoakeun, dibantuan ku Allah. Eta kuncina mah, Bu. Tos cekal Pak hiji we. Tong seueur-seueur teuing. Rumus pertolongan Allah bagi kita apa? Tulungan batur bakal ditulungan ku Allah. Sakitu. Cekap sakitu. Ningali kenceleng teh lain deg-degan. Ada sia kenceleng ngaliwah. Nah make jeung deg-degan. Ari rek mere lebar, ari teu mere era. Dikersakeun jeung kenceleng teh di hareupeun urang cicing digra. Ngahuleng kenceleng teh nya ieu, cek kenceleng teh erek moal cenah ieu teh. Ya. Lamun kenceleng Bu bisa nyarita bakal gitu. Padahal sebetulnya bukan itu. Kita ini sedang membantu. Maka itu apapun yang kita lakukan, itu akan menjadi hukum kausalitas bagi kita. Akan ada hukum alam. Apa yang kita perlakukan pada orang, maka itu akan dapat yang sama. Sakitu lah, tong loba-loba teuing bisi capek. Kartos. Nya, tos we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apaan atos tadi nih? Nah, ari bapak ibu tadi geus sebeak materina tuh. Ya, udah aja. Kebetulan saya mau ke Cililin pada maghrib. Jadi mudah-mudahan dari sini lancar ya. Ibu-ibu, bapak-bapak cing sarehat sadayananya. Insyaallah kita pangdeui mudah-mudahan di sasi nu salajengna. Saya jamin begini aja ya. Ini terakhir dari saya. Orang yang ada semangat menuntut ilmu selalu dibukakan oleh Allah usia yang panjang, itu aja. Eta we. Tapi lamun jelema geus eueuh niat nyar ilmu, eta teh umur nu rek panjang ge dipodokeun ku Allah. Tah sakitu. Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.